Yang terhormat buat Bapak Babinsa, buat Bapak TNI, buat Bapak dari Polri. Salam 86, semoga kondusif, sukses selalu, aman sejahtera. Hari tate wanti paso sore nama kowe no halodo panjang malam lahan wetan hidung kota Bandung ras kakadung orang leles omi kaliwatan jola anajo kota garu Cikuraya nang tawi harumana ngadago guntur napa anak kabaure kuring harita waktu tepuk aja manehna anu geulis di cipanas pisan pada-pada ngeumkeun rasa otela keren oco napanon kuring amal kata dipisah Abadul, Kapayun, Abadul, berdasarkan Mang Abadul yang punya Kapayun. Hotel kelet oco napanon kuring ama kata jipisan anje lire ina tanah kumilang luyu jeladiana kota Garut kota ina jana tepi kuring amaan demi man joget wa mau joget jo musik karang taruna kubilang luyunya landiana kotaan
nikah dodo anak hari tinggal imutna sok sana jalan demi kurina ma'an demi ma'an elah salome musik dulu yuk dan loba Bapak RW berdasarkan mau diaturanan Karang Taruna di atas 3 boleh sini sayang mau joget sini buat abang kita nih Pak Haji Yusuf buat abang kita juga buat pun paman Du bebende anu ayeuna mata dineung sagalana mun geus rampat mata dineung camerutna mun geus bageuh mata dineung kunyaahna Du bebende anu ayeuna Matak nilu, matak nilu, sagalana Munegerang, matak nilu, naon samaruna bener Munegerang cerik, matak nilu, samaruna Resepuk say anakna Sohaya menang sorangan Resepku goreng adana Pun gajihan loba pisan pamena tanah Du bebende anu ayeuna Matak nilung, matak nilung sagalana Mun geus imut matak nyeblak karasana Sono sering sok ngajak bobona Joget semua yuk Karang Taruna RW 01 Semoga sehat selalu Kondusif Salam rahayu Salam budaya Asik Yang joget Diri nandangan kasiksa Kering pikir ngalang layu Koreng mi cinta nu sama Asa kewala kaya Hadir Anjeun nu jadi rebutan Antara dua lalaki Nu sami-sami mi cinta Kadiri salira Kapayun Asep Rasana diri geus daya akan dicinta anjeuna harepan nanti ngaharepan nu ayeuna nanti ngalamuna siap.